Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Subhanallazi asra bi'abdihi laylam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu. Al-ayah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ittaqu syarroman ahsanta ilaih. Wa qala aidon innama buistu liutammima makarimal akhlak. Al hadis. Hadratal mukarramin, para masyayikh, para guru, para kiai anu sami-sami hadir dina ieu gempangan anu kusim kuring lebih hormat, wabil khusus kersana al mukarram ayah sareng tuang putrana anu kusim lebih hormat, oge kersana al mukarram pun lanceuk sesepuh kampung Mariuk sinareng para putra mantuna, kersana al mukarram pun lanceuk ti al mubin ti Ciporang, oge ti Sumumput, ti negara tatangga anu kusim kuring lebih hormat, para wargi sepuh anomna, bapak-bapak, ibu-ibu anu sami-sami hadir na ieu gempangan anu kusim kuring lebih hormat. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, kalayan kudrat irodat Allah, kalayan wasilah pangangkil linggih Kang Dasep sa keluarga besar urang sadayana tiasa silaturahmi dina ieu waktos. Mudah-mudahan niat urang sejak silaturahmi dina ieu gempangan mugi-mugi sing janten sababiah Allah ngalungsurkeun kabarokahan dina rizki sareng yuswa urang sadayana. Mudah-mudahan urang panjang yuswa bari sehat, sehat lahir, sehat batin, anu teu daramang janten wasilah disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rupi-rupi pamaksadan sae urang mudah-mudahan sing aya dina pangijabahna Allah Subhanahu wa taala. Urang doakeun Kang Dasep sakeluarga anu janten sohibul wasilah, anu janten cukang lantaran urang kempel silaturahmi dina ieu waktos. Mugi-mugi sanes kanten pengorbananana ti kawit materina sareng sagala rupina dina ieu waktos. Mugi-mugi ieu sadayana sing aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sing janten wasilah karena ditambi-tambi kabarokahan, kalancaran, kasuksesan dina ekonomi keluargana. Oke, mudah-mudahan sing janten sababiah Allah netepkeun Kang Dasep sa keluarga janten umat anu netepan taufik sareng hidayah langkung-langkung tiasa ningkatkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, urang doakeun bojona anu saurna ayeuna nuju ka kandungan, mugi-mugi ku barokahna ieu riungan engke diwuwuh menten ku rupi-rupi aosan bakal dibarjamaahkeun ku urang sadayana. Mudah-mudahan janin anu aya di lebet rahimna mugi-mugi cing dipaparin sehat, disampurnakeun jiwa ragana, disampurnakeun lahir batina jeung akalna. Mudah-mudahan sing babari milik rizkina, sing dibeungharkeun anu barokah. Mudah-mudahan ieu janin sing kadu nasib jadi turunan anu bahagia dunia bahagia akhirat. Jaga di mana tos lahir dina perjalanan hirupna, mudah-mudahan sing aya dina akhlak anu sae pikayung-yuneun agama jeung tatangga. Mudah-mudahan
dina waktosna ngalahirkeun oge mudah-mudahan cing dilungsulangsarkeun ulah aya hal-hal anu pikahirwan amin ya Allah ya rabbal alamin. Wargi-wargi sadayana hapunten simkuring ngedawidi ka sadayana terutami ka sadaya para masyayikh simkuring kapancen gawe kanggo ngadugikeun judulna mah mauizah hasanah simkuring teu layak teu munasabah upami kedah ngadugikeun mauizah ieu simkuring paenten sejak silaturahmi we sareng para sepuh sadayana nada hapunten anu sagageungna karena memang simkuring sanes ahlina dina bidang mauizah ceramah gitu tabligan ieu mah paenten ngiring bingah wae kana ieu gempangan ngiring bingah kana rupi-rupi pamaksadan anu dipimaksad ku sahibul bait sakeluarga besar di dieu mudah-mudahan sing janten cukang lantaran pamaksadan saena sahibul bait di dieu sing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Wargi-wargi sadayana urang teh salah sawios judul utamina pente sejarah jaban sinareng opat sasihan simkuring moal nguningakeun tentang perjalanan atanapi kisah Isra sareng Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena moal cekap waktos ngadongeng upami urang ngobrolkeun kisah perjalanan Kanjeng Nabi mung pente simkuring bade nyanak poin-poin tertentu faidah-faidah tertentu anu aya kaitan sareng ieu Isra Mi'raj. Isra Mi'raj terjadi dina tanggal 27 Rajab tahun 630 Masehi atanapi sataun satu acan Kanjeng Nabi hijrah ti Mekah ka Madinah. Eta salah satu kaol anu kurang dicepeng. Upami ningal kana keterangan kitab sejarah ulama ikhtilaf salasna iraha nu salarasna terjadina Isra Mi'raj teh Kanjeng Nabi. Upami urang milari kana kitab Fathul Bari Imam Ibnu Hajar Al Asqalani nguningakeun aya 12 kaul ngeunaan iraha Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Bulan naon Kanjeng Nabi Isra Mi'raj oge tanggal sabaraha Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Ulama terjadi perdebatan, ikhtilaf. Mung anu kamasyhur di urang nu ditampi ku urang sadayana tos janten tradisi 27 Rajab sataun deui Kanjeng Nabi menjelang hijrah di Mekah ka Madinah anu tepatna tahun 620 hiji Masehi atau 20 Masehi. 30 Masehi berarti nya. Eta perjalanan Isra Mi'raj upami kurang ditakrifan biasana Isra Mi'raj teh Isra sareng Mi'raj manggi benten antara Isra sareng Mi'raj. Isra sareng Mi'raj upami urang bade mapai-mapai kitab hadis dina hadis-hadis riwayat teu aya bahasa rawi anu ngabahasakeun Mi'raj daya. Janten dina kitab-kitab riwayat hadis mah aya ge bahasana Isra. Jadi Isra teh perjalanan Kanjeng Nabi di Mekah ka Madinah tapi sanes Kanjeng Nabi diberjalankeunana Kanjeng Nabi gitu. Menawi dina kitab Huwal Ufuqul Ulya Atrafi Ula Said Maliki Mekah maparina arifan saur anjeuna bahwa nunamina Isra teh sebuah perjalanan atau kejadian anu aheng di mana Allah memperjalankan Kanjeng Nabi dina sebagian wengi tikawit Masjidil Haram dugi ka Masjid Aqsa dina raraga milarikeun keagungan kekawasaan Allah. Itu definisi tina Isra. Jadi sanes perjalanan Kanjeng Nabi karena Isra sanes kahoyong Kanjeng Nabi.
Tapi Isra merupakan irodahna Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi teu kapikiran sama sekali, tidak pernah terbersit dina manah Kanjeng Nabi anjeunna kedah ngalakukeun perjalanan malam. Teu aya. Malihan pan kondisi Kanjeng Nabi waktos harita diisrokeun ku Allah teh nuju kulem sapari kaon nyebatkeun nuju kulem di Hijri Ismail direncangan ku pamana Sayyidina Hamzah sareng ku Ja'far bin Abi Thalib kapirayina rayina Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Numut ke satu kaon Kanjeng Nabi nuju kulem di rorompokna Ummu Hani. Ummu Hani teh sami putrana Sayyidina putrana Abu Thalib atanapi rayina Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Tah tina ikhtilaf eta intina Kanjeng Nabi teu gaduh kahoyong, teu gaduh rencana. Kanjeng Nabi bade ngalaksanakeun Isra. Sehingga ieu semata-mata mangrupikeun irodahna Allah Subhanahu wa taala. Eta nu kahiji. Pai nu kadua, naon tujuanana Kanjeng Nabi diisrokeun? Urang seueur nguping riwayat-riwayat para kiai anu ngadongengkeun bahwa di antara nu jadi sabab Kanjeng Nabi diisrokeun ku Allah hiji karena terjadi perdebatan antara langit jeung bumi. Cek bumi kuring leuwih mulia tibatan anjeun hai langit. Cek langit kuring leuwih mulia tibatan anjeun hai bumi. Dua-duana berdebat, saling berargumentasi. Cek langit kuring lebih mulia tibatan anjeun hai bumi. Kusabab kuring mah aya bulan, aya panon poe, aya bintang-bintang anu baranang. Cek bumi kuring lebih mulia sabab kuring mah boga Baitullah, boga bangunan Ka'bah. Cek langit kuringnya boga bahkan lebih heula tibatan Ka'bah nu aya di dunia nyata Baitul Ma'mur. Cek bumi kuring lebih mulia tibatan anjeun hai langit sabab di bumi tempat tinggalna, tempat jumenengna kakasih Allah, nyata makhluk anu pangmulia na saalam dunia nu namina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibere dalil eta langit teu bisa ngajawab, teu bisa ngalawan deui. Akhirna langit unjukan ka Gusti Allah hoyong supados Allah sakali-kali gitu Allah teh naikeun Kanjeng Nabi supaya ngajaran linggih ka langit. Nah itu perjalanan perdebatan eta akhirnya kitab Duratun Nasihin duningakeun. Menurut kelompok nu kadua hikmah atanapi tujuan Allah nu mawi di Isra Mi'rajkeun teh menurut pendapat versi nu kadua salah satu anu dipegang ku hampir seluruh ulama-ulama ahli sejarah bahwa kejadian Isra Mi'raj teh dalam rangka ngahibur gitu. Ngahibur ka Kanjeng Nabi tatkala Kanjeng Nabi nuju dirundung duka cita margi dina tahun harita sataun sameuleun Kanjeng Nabi hijrah. Kanjeng Nabi dikantunkeun ku pamanna nu namina Abu Thalib. Abu Thalib sosok manusia anu sangat berperan jeung berjasa dina ngabeking ka Kanjeng Nabi dina kalancaran perjalanan dakwah Kanjeng Nabi. Ngantunkeun dina bulan Rajab sataun satu acan Kanjeng Nabi ngalaksanakeun Isra. Bulan Ramadan sasasi langkung sakedik Kanjeng Nabi dikantunkeun wafat ku bojona Siti Khadijah. Siti Khadijah ngantunkeun bulan Ramadan awal. Ternyata sasasi sabada Abu Thalib ngantunkeun. Siti Khadijah hiji perempuan bojo Kanjeng Nabi anu sangat berjasa. Sampai Siti Khadijah ngorbankeun sagala-galana kanggo kalancaran perjuangan dakwah Kanjeng Nabi. Sehingga Kanjeng Nabi dirundung sedih, dirundung hiji duka anu luar biasa. Apaan geuninga dina kitab Sahih Muslim dingakeun orang pertama nu ngahaulkeun kana wafatna Siti Khadijah itu Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi dugi ka ngahaulkeun ka Siti Khadijah
Saking kunaon? Saking ku Kanjeng Nabi naruh penghargaan sangat luar biasa ka Siti Khadijah. Karena memang Siti Khadijah ageng jasana dina perjuangan dakwah Kanjeng Nabi. Sehingga ku Kanjeng Nabi sering diemut-emut kasayanana. Sehingga sabada Siti Khadijah wafat, ku Kanjeng Nabi sok dihaulkeun wafatna. Mata ketika aya nyebatkeun haolan eueuh ti dituna cenanya, haolan bid'ah eueuh sunnah ti rasulna, justru dina Sahih Muslim duningakeun Kanjeng Nabi orang pertama nu miconto kana acara haolan. Kanjeng Nabi dina ngahaulkeun Siti Khadijah kadang mencit onta, kadang mencit doma, dipencit, diasakan, lajeng dibingkis di bungkusan, lajeng dikintun-kintunkeun eta bungkusan asakan daging teh ka wargi-wargi kerabat Siti Khadijah. Ib'asu hazi ila fulan bin fulanah fa innahu jaru Khadijah fi hayatiha. Cing ieu pangintunkeun tu kasih anu fulan bin fulan. Obrolkeun ieu teh sedekah ti atas nama Siti Khadijah. Magi si fulan bin fulanah teh kerabatna, tatanggana, sobatna Siti Khadijah. Kitu saur Kanjeng Nabi dina riwayat dina sarah Sahih Muslim duniakeun. Bahkan ketika Siti Khadijah ngantunkeun, makhluk-makhluk langit nyengcerikan ka Siti Khadijah. Dina kitab Tarikh Madinah jilid ka pertama duniakeun, bakatil khalaiqu hina tuwfiya Adam arba'ina yauman. Ketika Nabi Adam ngantunkeun, makhluk langit nyengcerikan kana wafatna Siti Khadijah. Para malaikat nyengcerikan kana wafatna Siti Khadijah. Salami 40 poe. Matak aya lah tradisi durang 40 dintenna. Jadi angka 7na, angka 40 dinten jeung sajabana eta teh saresna sanes budaya Hindu anu kemudian diakomodir, diislamisasikeun ku agama Islam sanes. Tapi peringatan kamaotan 7na, 40 poena, natusna, 1000 dintenna itu merupakan sunnah para sahabat, bahkan sunnah Kanjeng Nabi. Karena termasuk karena sunnah takririyah. Hiji tradisi nu dilakukan ku para sahabat, tapi Kanjeng Nabi teu nyarek, Kanjeng Nabi teu miwarang. Berarti pertanda Kanjeng Nabi mengapresiasi jeung mengakui kana eta tradisi. Manawi Sayyidina Umar geunya uningakeun as-shadaqatu ba'da dafni yabqa sawabuha ila salasati ayam. Sedekah nu dilakukeun dina poenan ngurebkeun mayit bakal teras ngocor ganjarana ka mayit di kuburan dugi ka dina katiluna kamaotan. Upami urang sedekah deui dina poe katiluna kamaotan yabqa sawabuha ila sab'ati ayam. Bakal teras ngocor ganjaran eta sedekah ketika poe katujuhna. Urang sedekah di poe katujuhna yabqa sawabuha dugi ka dinten ka-25na. Urang sedekah poe ka-25na ngocor teras ka dinten ka-40na. Urang sedekah poe ka-40na bakal ngocor terus tepi ka dinten ka-100na. Ieu Sayyidina Umar bin Khattab nu ngadawuhna. Jadi sanes budaya Hindu, cuman meureun cuman hanya kebetulan. Budaya Hindu di urang ternyata hampir sami sareng tradisi anu diadatkeun ku Sayyidina Umar bin Khattab baheula di zaman sahabat. Jadi sanes budaya Hindu anu diislamisasikeun sanes. Tapi ieu murni sunnahna para sahabat, wabil khusus didawuhkeun ku Sayyidina Umar bin Khattab. Matak di urang peringatan kamaotan 7na, 40 dintenna, natusna, 1000 dintenna, atanapi haolan kade tong dileungitkeun, kedah dipertahankeun. Matak Imam Ibnu Uyainah, Imam Yusuf bin Uyainah guruna Imam Syafi'i, salah satu ulama tabi'in, kegedean ulama tabi'in Ibnu Uyainah. Anjeunna nguningakeun la yambagi al-khuruj anil adat illa fil haram. Urang teu meunang kaluar tina tradisi, tina budaya anu memang di urang geus sae eta budaya illa fil haram,
kecuali tradisi-tradisi anu menurut agama hukumna haram. Selama adat budaya di urang tengandung perkara haram cek agama, teu kengeng urang kaluar komo ngabasmi kana eta budaya. Tah ieu tina perjalanan Isra Mi'raj salah satu poin anu penting ketika Kanjeng Nabi Isra perjalanan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi ngalangkungan berbagai kota. Kanjeng Nabi dipiwarang salat 2 rakaat di sabaraha tempat kota eta teh. Kanjeng Nabi linggih di kota Madian, linggih di Madinah, linggih di Gunung Sinai, linggih ayeuna di Gunung Tursina. Aya sabaraha tempat nu kahaja dengan rencana Allah, dengan rancangan Allah anu parantos dipaparinkeun juknisna ka Nabi ka malaikat Jibril supaya Kanjeng Nabi diriren-rirenkeun di tempat-tempat tertentu. Naon hikmahna eta? Hikmahna supaya Kanjeng Nabi hiji napak tilas kana sejarah. Karena penting urang apal sejarah, urang mendalami sejarah itu penting supaya dijadikan sebuah pelajaran kanggo urang keur menghadapi perjalanan hidup kapayuna. Nu kaduana Kanjeng Nabi meneladani karena akhlak-akhlakna pelaku sejarah di zaman kapungkur. Itu salah satu hikmahna. Sabab ketika ditaroskeun naha Kanjeng Nabi teu langsung ti Mekah ka langit. Maka jeung kudu ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa heula. Nah, eta dina kitab Fathul Bari dikatakan kitu. Jadi salah satuna kanggo napak tilas karena perjalanan dakwahna para nabi-nabi kapungkur. Karena salah satu tujuan Kanjeng Nabi diisrokeun menurut kaul nu katilu sanes ngahibur. Sanes justru ieu kaul nu paling kuat. Lamun tujuan hanya sebatas ngahibur asa teu pati penting kejadian Isra Mi'raj anu sakitu ahengna anu kaluar tina batas-batas akliyah manusia. Nu sakitu ahengna bari perjalanan sangat singkat ditempuh ku Kanjeng Nabi dina waktu nu sangat singkat. Uku sakadar hiburan akhir naon gitu. Mata tujuan nu katilu menurut para ulama sanes keur ngahibur ka Kanjeng Nabi. Tapi menurut kaum nu katilu mah keur neguhkeun keimanan Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi dina sateu acan diisrokeun ku Allah nuju ngalaman hiji kondisi di mana dakwah Kanjeng Nabi teu ngalami kamajengan anu signifikan. Kantenan sabada dikantun ku Abu Thalib sareng Siti Khadijah. Orang-orang kafir Quraisy wantun maledoga ka Kanjeng Nabi. Duh ka teu lami sabada Abu Thalib ngantunkeun aya orang kafir Quraisy nu wantun ngawuran wajah Kanjeng Nabi ku taneuh. Ku teu sopan-sopan eta orang kafir Quraisy nya ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuran taneuh. Dugi ka Kanjeng Nabi nangis uih karorompokna tapi kan diceuri-ceurikan ku Siti Fatimah. Sampai ka Allah ngutus malaikat. Cek eta malaikat Muhammad kuring diutus ku Allah. Kaula dipiwarang ku Allah, piwarang nyekel gunung. Lamun sarira ngawidian itu gunung rek ditumpukkeun ka eta orang-orang kafir Quraisy. Ku Kanjeng Nabi dicaram. Kanjeng Nabi berupaya deui melebarkan sayap perjuangan dakwah ka Thaif. Karena di Thaif teh mangrupakeun karuhun Kanjeng Nabi nyata Bani Sakif ti marga Hasyim, Said Hasyim. Magi Hasyim teh lahirna di Thaif. Aya hiji kabilah mina Bani Sakif. Kanjeng Nabi sabulan di Bani Sakif dakwah. Tapi anger teu aya perubahan, malah nu terjadi Kanjeng Nabi diusir. Teras Kanjeng Nabi dibaledogan ku batu. Dugi ka Kanjeng Nabi berdarah-darah salirana dibaledogan ku orang-orang Thaif. Sumping deui malaikat Jibril nawarkeun diri itu gunung Uhud urang baledogeun ka eta penduduk Thaif. Kanjeng Nabi nyaram. Malihan Kanjeng Nabi Jibril susuganan we atuh ayeuna henteu aya anu lebet Islam nu teu daek diajak dakwah ku kaula sugan engke anak incu turunan aya anu jadi turunan anu lebet Islam. Allahumma hdi qaumi fa innahum la yafqahun.
Akhirnya tidinya seueur ulama-ulama besar anu lahir ti turunan orang-orang Taif barokah tina doana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kesabaran Kanjeng Nabi. Walaupun di sisi lain Kanjeng Nabi merasa pondok harapan. Nah, ketika Kanjeng Nabi aya rasa mirip-mirip putus asa dina dakwahna, seolah-olah Kanjeng Nabi teh moal berhasil bakal gagal dakwahna, maka Allah nga-Isra Mirajkeun ka Kanjeng Nabi tujuanana keur neguhkeun kakuatan iman Kanjeng Nabi ka Allah Subhanahu wa taala. Mata Kanjeng Nabi dina Isrona ti Mekah heula ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Padahal ieu pergi lagi ka uning sadayana. Masjidil Haram sareng Masjidil Aqsa anu disebat ku Al-Qur'an di surat Al-Isra tadi, subhanalladzi asra bi abdilailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Haram tak akan terbentuk, tak akan jantung bangunan masjid juga ayeuna. Nya kitu keneh Masjidil Aqsa teu acan janten sebuah masjid Baitul Maqdis ayeuna teu acan. Karena Masjidil Aqsa diwangun ku Nabi Adam 40 tahun sabada Nabi Adam ngabangun Ka'bah. Itu nemu kaul katilu kayaknya. Jadi Baitul Maqdis teh hiji bangunan tempat ibadah anu dibangun ku Nabi Adam 40 tahun sabada Nabi Adam ngabangun Ka'bah. Kemudian eta bangunan ketika terjadi topan, kemudian hancur, bangunan eta hancur. Kemudian dibangun kembali ku Nabi Sulaiman alaihissalam. Sehingga Baitul Maqdis zaman harita terkenal namina teh Haikal Sulaiman. Hartina Haikal Sulaiman teh tempat ibadah atau semacam candi lah gitu, semacam candi. Jadi tak bentuk masjid, tapi berbentuk sinagog. Sinagog teh tempat paranti ibadahna orang-orang Yahudi. Sementara masjid mah maudiun lis sujud, hiji tempat kanggo ngalaksana kesujud. Itu masjid namina. Bahkan dina fikih dipersempit makna masjid teh. Jadi namina masjid dina fikih mah hiji tempat anu diwakafkeun keur tempat salat. Itu masjid namina. Aya tempat osok dipake salat tapi teu diwakafkeun lain masjid namina. Sukumaha megahna bangunan, sakumaha hebatna arsitektur bangunan. Lamun eta bangunan atanapi eta tempat najan dipake salat tapi teu diwakafkeun keur ibadah salat, bukan masjid namina, tapi musola atawa di urang mah tajuh langgar. Sabab dina fikih mah nu namina masjid adalah tempat nu diwakafkeun kanggo salat, itu masjid. Lamun aya tempat walaupun can aya bangunan masih kena berupa tanah, maka tetap eta tanah dihukuman masjid. Teu meunang anu junub, anu head cicing eta tempat sah dipake itikaf. Tapi sanajan megah, sanajan hebat bangunan tempat salatna, lamun teu diwakafkeun kanggo masjid, kanggo salat, maka eta sanes masjid. Sehingga teu sah itikaf, teu sah atawa teu nanaon anu nu junub sareng head cicing eta tempat. Itu Masjidil Aqsa baru dibangun janten masjid eta di zaman Sayyidina Malik bin Marwan. Malik bin Marwan teh salah satu kerajaan anu neruskeun perjuangan Bani Umayyah. Malik bin Marwan. Masjidil Haram sateuacan ayeuna nome dibangun teh ku Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi Masjidil Haram teh kapungkur tak bentuk masjid, baru Ka'bah we wungkul gitu. Baru dibangun teh sabada Khalifah Umar bin Khattab janten khalifah ngagentosan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Berarti sekitar belasan tahun sabada wafat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tapi nah di Al-Quran disebutkan Masjid Haram, Masjid Aqsa, padahal bangunan masjid can aya. Bangunan Masjid Aqsa tak can aya. Ieu teh lamun ceuk bahasa santri mah ieu teh majaz akli. Itu majaz akli, sebuah isyarah kana bakal terehna ieu Ka'bah bakal aya bangunan masjid. Kana bakal terehna itu sinagog Nabi Sulaiman bakal berubah jadi bangunan masjid gitu. Apanti Mekah ka Madinah teh upami ninggal kana sejarah ngagunakeun perjalanan onta. Dina tafsir Imam Sya'rawi nguningakeun perjalanan ku onta teh butuh waktu 40 dinten ti Masjid Haram ka Masjid Aqsa teh gitu. Magi pan Masjid Aqsa letakna teh di kota Yerusalem. Ari kota Yerusalem teh bahula di zaman Yahudi kuno namina teh Aur Salem. Aur Salem teh dina bahasa Arab mah Darussalam. Hiji kota kedamaian gitu di zaman Yahudi kuno kapungkur. Karena kota Yerusalem teh mangrupakeun kota anu dikuasai ku Kan'an. Sanes Kan'an putra Nabi Nuh sanes. Tapi incuna Nabi Nuh, Kan'an bin Ham bin Nuh gitu. Eta Kan'an teh. Kan'an orang pertama anu ngababakan kota Yerusalem. Yerusalem teh anu jadi kota ibu kotana negara Palestina. Anu dina tahun 1880 eta kota Yerusalem ku orang-orang barat ku PBB dipasrahkeun ka Israel. Padahal aslina Yerusalem adalah ibu kota negara Palestina. Ngan tahun 1880 dipasrahkan ke negara-negara Eropa jeung PBB ka negara Israel terpuguh-puguh gitu. Tanpa hak zolim lah Israel zolim. Padahal eta teh negara ibu kotana negara Palestina. Negara Palestina adalah negara anu didirikan ku saha? Ku Imam Filistin. Aya namina eta teh buyutna Nabi Nuh. Filistin bin Arhusin bin Naon bin Ham bin Nuh alaihissalam. Jadi Filistin nami jalmi hiji tokoh anu naon anu sazaman sareng Raja Jalut. Raja Jalut anu ngarebut kota Palestina. Waktu sarita Raja Jalut adalah penguasa sebuah negara waktos di zaman Nabi Musa sareng Nabi Sulaiman alaihissalam. Itu tak sejarah sepitasnya ngenaan sejarah. Jantan naon sababna Kanjeng Nabi diisrokeun teh ti Mekah ka Palestina henteu langsung ti Mekah ka langit. Karena tadi aya sebuah ibarah, aya sebuah pelajaran anu kedah ku Kanjeng Nabi ditimba dina eta perjalanan Kanjeng Nabi. Lajeng ti naon namina teh perjalanan Isra Kanjeng Nabi anu mana Kanjeng Nabi ngalakuin perjalanan sangat singkat. Urang kedah yakin kudu ngimankeun kana ieu perjalanan Isra Mi'raj. Karena sudah tadi ge ieu Isra Mi'raj sanes kahoyong Kanjeng Nabi, tapi irodahna Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibaratnya kieu sireum numpak motor atau numpak kereta api di Bandung ke Surabaya. Menurut logika lempang sireum di Bandung ke Surabaya bakal berpuluh-puluh poe, berpuluh-puluh bulan mungkin perjalanan sireum ke Surabaya. Tapi karena sireum ditumpakeun karena kereta api, maka perjalanan sireum di Bandung ke Surabaya bisa mencapai waktu anu ukur 5 jam 6 jam dugi ke Surabaya gitu pan. Nah itu ilogika bener gitu. Jadi tau nyebutkan aneh, tau nyebutkan teka hartiku akal. Justru karena ia sanes kahoyong Kanjeng Nabi, sanes rencana Kanjeng Nabi, tapi ia merupakan irodahna Allah Subhanahu wa taala. Kendaraan nu dianggo ku Kanjeng Nabi namina teh buruk, sebuah alat transportasi anu super ekspres gitu kan, super ekspres sangat super kilat. Naon margina ceuk tadi teh perjalanan Kanjeng Nabi nu biasana ti Mekah ka Palestina ge kada 40 poe, ieu mah teu sajam-jam acan.
Sabab perjalanan di Mekah ke Palestina, di Palestina ke langit, sampai ke Rob-Rob, ke Mustawa jeung sajabina, uih deui ka kota Mekah, ku Kanjeng Nabi mung ditempuh dina waktu kirang langkung 4 jam. Di mana dalilna? Tina dawuhan Allah, asra bi abdi lailan. Lailan ngagunakeun isim nakirah. Ceuk bahasa santri mah kalimah isim lamun ngagunakeun kalimah nakirah bentuk nakirah maedahkeun litaklil. Maedahkeun kana masa anu sakedik waktosna. Matak ceuk para ulama ieu teh teu langkung ti 4 jam perjalanan Kanjeng Nabi. Matak peristiwa Isra Mi'raj termasuk mukjizat terbesar Kanjeng Nabi sabada Al-Qur'an. Sabab Kanjeng Nabi teh ku Allah dipaparinan mukjizat teh 3.000 mukjizat. Bayangkeun Kanjeng Nabi Muhammad SAW ku Allah dipaparin mukjizat 3.000 mukjizat. 3.000 mukjizat. Di antara nu pangageungna Al-Qur'an sareng peristiwa Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu teh hiji peristiwa mukjizat anu paling ageung. Naon sababna? Sabab ceuk tadi teh lamun urang maca kana ilmu sains, ilmu fisika, Kanjeng Nabi bisa tembus ngalawan daya gravitasi bumi, daya tarik bumi. Urang lamun maledokeun sebuah benda ka langit, ka angkasa, sakuma tarikna urang maledokeun benda pasti bakal balik deui ka handap. Karena bumi teh gaduh daya sedot. Sakuma jangkauan luhurna urang ngamaledokeun perkara ka langit pasti bakal kembali ka handap. Kecuali lamun ngablesat kalawan ngagunakeun kecepatan cahaya baru bisa tembus anu moal uih deui. Matak dina bahasa Sahih Muslim geudinya Kanjeng Nabi tiasa tembus ka 7 lapis langit. Bayangkeun 7 lapis langit. Sementara lamun urang ya dina kitab Huwal Ufuqul Ula karena Said Maliki aya diterangkeun. Lamun urang nyebrotkeun cahaya ti sisi alam dunia belah kidul ka sisi alam dunia belah kaler, eta teh butuh waktu 3.000 miliar tahun. Cahaya teh gitu tembusna teh. Jadi cahaya bisa tepi ketika disorotkeun ti bumi belah kidul ka bumi belah kaler, eta butuh perjalanan cahaya 3.000 miliar tahun. Bayangkeun. Sementara kecepatan cahaya, lompatna cahaya eta teh 300.000 kilometer per jam. Itu kecepatan cahaya lompatna. Itu per jamna sakitu. Bayangkeun ieu butuh waktu 3.000 miliar tahun. Sementara Kanjeng Nabi nembus galaksi-galaksi langit anu berbagai lapisan, ditambah Kanjeng Nabi nembus ka Rob-Rob. Rob-Rob teh permadani indah gitu, permadani, amparan permadani, karpet anu diamparkeun ku Gusti Allah kanggo nyambut ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tanpa ngagunakeun APD. Kanjeng Nabi tanpa ngagunakeun alat-alat model anu dipake ku astronot. Tapi awak Kanjeng Nabi teu hancur. Padahal cek keterangan ilmu fisika, lamun jalma lumpat ngagunakeun kecepatan cahaya, maka eta jalma bakal hancur berkeping-keping. Apapun bendanya. Lamun ngagunakeun kecepatan cahaya, bakal hancur. Kanjeng Nabi teu cecel boncel. Padahal Kanjeng Nabi teu ngagunakeun alat apapun keur ngabantu kasehatan Kanjeng Nabi. Teu. Tapi Kanjeng Nabi teu cecel boncel sarirana. Taya hiji buktos sebuah mukjizat karena memang iradah Allah Subhanahu wa taala, maka wajib kurang kedah dipercaya kalayan keimanan. Kantenan dina kitab Dadiri mah geuningan jarak langit hiji lapis ka lapis nu sejen teh eta teh butuh waktu 500 tahun. Langit lapis kahiji rek naik kana langit lapis kadua butuh waktu 500 tahun. Bayangkeun ku urang.
Bari setiap lapis bumi aya penjagana, aya khozina, aya penjagana, aya pintu masukna. Nu mana teu sembarangan, sabab di lapis-lapis langit eta Kanjeng Nabi ditepangkeun jeung para nabi. Ieu dina kitab tafsir oge dina kitab Fathul Bari dengakeun. Naon sababna Kanjeng Nabi make jeung kudu aprok heula jeung para nabi dina langit-langit lapis 7 eta. Mage seueur pakal-pakal astronomi anu teu percaya karena ayana langit berlapis-lapis. Padahal Al-Qur'an tos jelas-jelas tinggal di surat An-Nur, lajeng surat An-Naml jeung ningakeun tentang sab'ati baqo di ayat bahwa langit teh aya 7 lapis, berlapis-lapis. Nah, seueur ahli-ahli astronomi anu teu percaya karena ayana langit berlapis-lapis. Disangka ku ahli astronomi lain 7 lapis langit, tapi 7 bentuk galaksi-galaksi anu berbeda-beda ngaranna cenah kitu. Padahal eta teh sesuai sareng dawuhan para ulama ahli tafsir memang 7 lapis bumi, 7 lapis langit gitu. Aya memang 7 lapis. Tah para wagi-wagi sadayana salah satu hikmahna numawi Allah memperjalankan Kanjeng Nabi dina Mi'raj, ditepangkeun heula sareng Nabi Adam di langit kahiji, ditepangkeun Nabi Harun sareng Nabi naon di langit kadua teh Nabi Idris, lajeng tepang jeung Nabi Yahya, tepang sareng Nabi Yusuf, tepang sareng Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Eta teh sadayana 10 kali patepang. Margi Mi'raj Kanjeng Nabi teh ti Masjid Aqsa dugi ka Kanjeng Nabi menghadap ka Allah teh 7 kali ngalengkah. 7 kali ngalengkah, 7 lapis langit ditambah 3 lengkah menuju menghadap ke Allah Subhanahu wa taala. Sadayana eta perjalanan ngandung hikmah sebagai pelajaran nu bakal dialami ku Kanjeng Nabi dina fase-fase kehidupan perjuangan Kanjeng Nabi. Tapi mungkin ya betul bahasa sih ada ieu nya teu kahatos mungkin. Jadi ketika Kanjeng Nabi tepang langit kahiji sareng Nabi anu, langit kadua Nabi anu, eta teh persis sesuai jeung perjalanan anu dialami dina kehidupan Kanjeng Nabi salami 10 tahun Kanjeng Nabi di Madinah. Kanjeng Nabi tepang jeung Nabi Adam di langit kahiji contohna ieu. Nabi Adam teh seorang manusia anu ciptakeun ku Allah jadi bapakna manusia. Nabi Adam dilungsurkeun ti surga ka dunya. Hidupan dilungsurkeun ti surga ka dunya. Kanjeng Nabi ge sami, Kanjeng Nabi dihijrahkeun ti Mekah ka Madinah. Gitu. Fase awal Kanjeng Nabi mengalami kehidupan di Madinah seperti persis anu dialami ku Nabi Adam. Di langit kedua Kanjeng Nabi patepang sareng Nabi Idris sareng Nabi Yahya. Nabi Idris terkenal seorang tokoh anu pertama kali mengenal tulis menulis. Maka Kanjeng Nabi ge ngawitan mengenal tulis menulis, surat menyurat, korespondensi sareng raja-raja kafir. Gitu. Pokoknya mah sadaya langit-langit anu ditempatan ku para nabi itu adalah persis periode perjalanan hidup Kanjeng Nabi di Madinah salami 10 tahun. Gitu. Kita pengen salah sawios hikmah atanapi poin-poin anu aya kaitan sinareng masalah Isra Mi'raj na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu salajengna penten anu teu kirang penting kusimeureun dugikeun dina ieu waktos bahwa perjalanan tina Isra Mi'raj ngabuahkeun sebuah kaistiqomahan Kanjeng Nabi. Sehingga Kanjeng Nabi naon sababna ngagunakeun alat transportasi nu namina buruk. Buruk teh jumlahna teh aya 40.000. Hiji kendaraan langit anu sok dianggo ku para nabi gitu. Buruk teh. Salah satu buruk anu dianggo ku Kanjeng Nabi. Jadi dina eta buruk teh aya sebuah keistimewaan. Di mana buruk lamun Kanjeng Nabi mayunan perjalanan mudun maka suku na buruk anu belah payun kajangkungan. Lamun Kanjeng Nabi ngalaman perjalanan nanyak maka suku eta buruk nu belah tukang ngajangkungan. Karena buruk teh sebuah kendaraan anu 4 sukuna.
Maksudna naon hikmahna numawi eta buruk digunakan alat tunggangan ku Kanjeng Nabi dan Isra Miraj. Padahal bisa wae Gusti Allah memperjalankan Kanjeng Nabi tanpa buruk, bisa wae Allah Maha Kawasa. Tapi naon hikmahna Allah makanya make buruk. Nah, dina tafsir Imam Mutawali Asy'arawi ngudinakeun salah satu hikmahna ngajarkeun ka istiqomahan ka Kanjeng Nabi. Bahwa nungaran perjalanan kehidupan pasti aya suka dukana, pasti aya bahagia, suka, gering, sehat, rona, renap, kehidupan pasti bakal terjadi. Maka Kanjeng Nabi diajarkan keistiqomahan, keajegan dina yang harapan berbagai ujian jeung cobaan. Sami urang ge bener pelajaran ke urang. Ku ayana buruk dijadikan sebuah kendaraan ka Kanjeng Nabi sebagai simbol keistiqomahan, keajegan urang dina menghadapi berbagai kehidupan. Ya salah penting poin anu penting sih diduikeun. Ketika urang hirup pasti aya nu ngalaman susah, aya pernah ngalaman bunga, pernah gering, pernah cager, dina usaha aya naik, aya turun gitu kan, aya berkembang, aya bangkrut. Itu sebuah perjalanan anu pasti dina setiap manusia bakal ngalaman perjalanan hidup seperti itu. Moal salilana bahagia, moal salilana sedih, moal salilana gering, moal salilana sehat, moal salilana maju jeung jaya, pasti bakal aya fase-fase kehidupan anu berlawanan berpasang-pasangan. Diajarkan ku buruk sangkan tetap istiqomah, cing kuat iman gitu, cing teguh keimanan dina menghadapi berbagai ujian jeung cobaan. Ayo ieu paeteun salah satu hal penting. Terutama kanggo tokoh-tokoh teu sakadipan, santri mukim di lemurna, kemudian menghadapi tantangan di masyarakatna kakak ngajajele, masyarakatna kakak ngamusuhan, ku masyarakatna malah diwiwirang. Urang ulah pareum obor, ulah leutik hate, hadapi. Sabab ieu sebuah tantangan anu pasti bakal dihadapi ku setiap jalma anu menjalani dakwah dina raga misi nauhidkeun, dina raga nyebarkeun agama Islam. Ulah epes meer nya. Lamun aya ajengan, aya santri epes meer yang harapan tantangan di masyarakat, eta mah berarti urang tong ngaku-ngaku ajengan, ulah waka ngaku-ngaku jadi ahli waris Kanjeng Nabi. Karena urang kedah micontoh karena jejak langkah anu dicontohkeun ku Kanjeng Nabi ka urang, anu diajarkeun ku Kanjeng Nabi ka urang tina peristiwa Isra sareng Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu katilu, nu hal penting anu prayogi kusimpuli dugikeun. Setiap perjalanan hidup ketika urang ngalami naik turun, kemudian suatu saat urang ngalaman jaya, kade urang ulah leutik hate, ulah ponok harapan cing kuat ka tauhidan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Karena salah satu tujuan hikmah Allah nga-Isra Mi'raj ka Kanjeng Nabi keur nebalkeun keimanan jeung katauhidan ka Allah Subhanahu wa taala supaya Kanjeng Nabi optimis, ulah pesimis dina menghadapi berbagai tantangan ujian dakwah Kanjeng Nabi. Ya ketone urang dina kehidupan, kade urang dina menghadapi kehidupan ulah disanghareupan ku jiwa anu lemah. Tapi urang kudu optimis, urang kudu boga keyakinan bahwa ieu kasangsaraan moal salilana, ieu kabungah ge moal salilana. Mata kerjaya ulah sombong, ketika urang keur turun urang ulah ngarasula ka Allah Subhanahu wa taala. Payunkeun sifat husnuzon, payunkeun sifat sae sangki ka Allah Subhanahu wa taala. Nu kaduana perkuat katauhidan ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab sadaya nu terjadi di alam raya ieu sadayana moal lepas tina takdirna Allah Subhanahu wa taala. Nu katilu kade dina perjalanan hirup urang ulah poho kana zat Allah Subhanahu wa taala nu jadi hakikatna maparinan rizki jeung nikmat ka urang sadayana. Nu kaopat kade ulah poho kana jasa-jasa nu jadi kolot.
sahebat-hebatna urang sebagai pejabat, sebagai orang kaya jeung sajabana, di belakang eta aya sosok manusia nu sangat berjasa ka urang, saha indung bapa urang. Kade eta disagedeun urang bersyukur ka Allah, hal nu paling penting urang kedah bersyukur kanu jadi orang tua. Lam yaskurillah man lam yaskurin nas. Allah moal bakal narima kana ibadah urang, Allah moal bakal narima kana syukur urang lamun urangna teu pernah teu daek berterima kasih ka sesama manusia, khususna ka indung bapa nu jadi wasilah lahirna urang. Urang bisa sukses, urang bisa jaya, ieu teh barokah doa jeung jampena nu jadi kolot urang. Kade salah satu sifat anu diwanti-wanti ku Allah di Al-Quran, kade urang ulah durhaka kanu jadi orang tua. Baik orang tua anu aya keneh ataupun orang tua anu parantos ngantunkeun. Mata simkuring peupeuje ka Mang Asep, ayeuna Mang Dasep kerjaya ieu dina dunya, kade ulah poho ka indung. Meungpeung aya keneh indung urang, kade cing sae-sae akhlak kanu jadi indung urang. Kajayaan sakumaha beungharna, sakumaha jayana kahirupan moal abadi. Moal abadi. Jayana urang sementara, awal akhir bakal aya tungtungna. Mata kade nu jadi wasilah urang bisa jaya, ieu teh lain ku doa urang, lain ku wiridan urang, lain ku kerja keras urang, sanes. Tapi salah satu hal pokokna wasilah jampe jeung doana nu jadi kolot urang, indung jeung bapa urang. Kade kabeungharan nu aya terjadi di diri urang ulah diaku ieu teh karena kerja keras urang. Teu kengeng. Sabab teu aya hubungan antara kabeungharan jeung kerja keras, teu aya. Lamun betul kerja keras banting tulang aya kaitan jeung kabeungharan, tukang kuli macul, tukang kuli bangunan, tukang beca kudu leuwih beunghar tibatan urang. Buktina tukang macul anger sangsara, tukang beca anger sangsara. Berarti ya jelas-jelas kabeungharan teu aya kaitan sinareun kerja keras banting tulang teu aya. Tapi murni ieu teh karunia anugerah ti Allah Subhanahu wa taala, oge hakikatna sareng wasilahna doa jeung jampe-jampe harupat tinu jadi indung urang. Mata aya bahasa geuning al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga teh aya dina bawah telapak kaki ibu urang. Hartosna kumaha? Kabahagiaan di dunia, kabahagiaan di akhirat nu sajati bakal kahontal ku urang lamun aya pangrido tinu jadi kolot. Najan urang loba ku harta, lubak libu ku dunia, tapi hakikatna itu hanya semu. Teu acan bahagia nu sajati lamun can aya pangrido tinu jadi orang tua. Masuk ieu pupeuj ka Mang Dasep, kade ieu ulah poho ka jadi kolot mumpung aya keneh. Taati akrabkeun diri urang jeung diri kolot. Cing alus adab-adaban urang jeung nu jadi kolot. Komo anak lalaki mah nu kedah di nomor kahijikeun adalah ku nu jadi lalaki mah kolot, lain pamajikan. Lain. Lamun salaki eleh ku pamajikan, tepi ka salaki ngorbankeun kolot demi karena taat jeung eleh ku pamajikan, maka ku Allah bakal dilaknat, oge ku Allah bakal dicabut kabarokahan usahana. Hati-hati. Lamun aya lalaki anu mentingkeun pamajikan daripada kolot. Sabab lalaki mah anu kudu di nomor hijikeun adalah orang tua. Lamun pagedrug antara kahayang pamajikan jeung kahayang kolot kudu di nomor hijikeun. Gitu. Mata Imam Ghazali nunyakeun, Imam Ghazali dina kitab Bidayatul Hidayah, wala yusafiru illa biiznihima. Anak teu meunang nyanyabaan kecuali kudu bebeja heula, kudu izin heula ka kolot. Mata kade Mang Dasep di dieu, lamun urang hayang tetep barokah jeung rezeki nu aya di urang, salah satu langkah utama kade di mana rek usaha ka Bandung,
reka kebon, reka mana, kade kudu pamit heula, izin heula, menta doa heula ka kolot. Meungpeung kolot aya keneh. Lamun urang jika hal teu pira ieu adab-adaban ditotolerkeun, ieu kadunyaan jeung kajayaan moal lila ku Allah bakal dicabut deui. Naon sababna? Dunya hakikatna diciptakeun ku Allah, diamparkeun di alam dunya keur kapentingan manusia. Manusia diciptakeun ku Allah hakikatna adalah jadi khodimatullah, jadi babuna Allah. Abi ngadu kitab namina Izatun Nasyiin karangan Syekh Mustafa Al-Ghulayini, seorang wartawan senior anjeunna ngarang Jam'ud Durus fil Arabiyah. Syekh Mustafa Al-Ghulayini ngulingakeun dia kitab Izatun Nasyiin, hakikatna manusia di alam dunia adalah jadi karyawana Allah, jadi babuna Allah. Mata kade urang hakikatna dititipan dunia dalam rangka supaya urang bisa ibadah ke Allah, oge bisa ningkatkeun ngabakti kanu jadi kolot. Sanajan ngabakti ka kolot moal tiasa kabales. Dina Sahih Muslim, la yajzi, moal bakal bisa ngabales seorang anak kanu jadi kolot kecuali sehingga eta anak menakan seorang amat, kemudian eta amat diperdekakeun. Zaman kieu geus aya perbudakan. Kumaha urang carana urang ngabakti, kumaha carana urang ngabakti kan jadi kolot? Teu aya kajabi. Soal Imam Ghazali aya 12 langkah adab-adaban anu kedah dilaksanakeun. Nya di antara tadi, di mana-mana urang rek nyanyabaan, di mana-mana urang erek angkat-angkatan, kade ulah poho kudu minta widi heula kanu jadi kolot. Urang rek usaha, urang rek ka mana, izin heula kanu jadi kolot. Nu kadua, penta doana selalu kan jadi kolot. Taati segala kahayang kolot. Ulah sok baha karena kahayang kolot. Mata di mana-mana pagedruk kahayang kolot jeung kahayang anak, payunkeun heula kahayang kolot. Kada ieu penting. Kadang-kadang orang boga duit 100.000, inung gering hayang berobat. Tapi di sisi lain anak orang pamajikan boga kahayang, sementara duitku 100.000. Mana aku diheulakeun? Maka anu kedah dipayunkeun ku urang sebagai anak lalaki adalah indungna heula. Ulah pamajikan heula, indungna heula. Maka ketika duit 100.000 dipake biaya berobat nu jadi indung, nu jadi bapak, maka insya Allah bakal jadi wasilah ku Allah ditambah-tambah di rezeki urang, sehingga bubutuh pamajikan di anak bakal kacumponan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rupina kang ala kadasin kuring ngadugikeun silaturahmi dari waktu jalan cekasakitu hapunten anu saageng-agengna atau mudah-mudahan sakali deui naon rupi pengorbanan Mang Asep dina ieu waktos, mudah-mudahan sing aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala sing janten kabarokahan, sing janten wasilah kasuksesan kesehatan, oge mudah-mudahan zakat anu dikaluarkeun janten kewajiban Mang Asep memang peryogi dijaga. Sabab salah satu dawuhan Allah ini dawuhan Kanjeng Nabi, lamun urang boga panyakit sangkan urang cager tina panyakit diantarana ku sodakoh jeung zakat. Dawu mardokum bis sodakoh, ubaran nu galeuring diantara arajeun teh ku sodakoh. Mudah-mudahan ieu Mang Asep sodakoh ka urang sadayana, bos sodakoh sunnah, bos sodakoh nu wajibna. Mugi-mugi sing janten wasilah panyakit lahir, panyakit batin anu aya di ieu bumi, mudah-mudahan sing dicabut ku Allah, digentos ku kasehatan sareng kawilujengan. Hapunten tina sagala rupi kakiranganana, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.